Terus Manehna nonton di kotaan urang. Manehna teh beranggapan mun bisa mah cenah nyindiran gitu teh ulah bari seuseurean cenah eta teh adab. Apaan sia teh sarua? Mun ceuk aing nya anjing tah cing kadenge anjing ku jejewirna pan sia teh sarua teu setuju karena konten nu kitu. Ari aing komplain jeung barudak kabeh dengan gaya aing ku sia dicarekan anjing datang we ka balaena anjing RT 2 RW 2 tah pusing aing sia teh ngabela saha atuh sabenerna sia teh mang meunangkeun saha sabenerna sia teh tujuanna naon pusing aing si eta teh nu ngalaporkeun si itu nu ngalakukeunana gitu. aing samaruk sia aing teu meunang berpendapat kahayang sia hungkul anu meunang pusing aing atuh da aing disesentak mah tengeunah aing mah Sore jeung Bang Anto duaan nu disetak. aing disesentak disebutkeun karakter aing ge ka karakterna seuseurean teu meunang aing jeung barudak seuseurean pusing aing dina sosmed mah teu nampi mah datang we ka balaena diantos 24 jam Kan apal mah pas disentakna emangnya aya disentak mah aing mah ada mah naon mah aduh ieu astagfirullahaladzim Si Supian mah aya we siapa Supian? ngararibekeun si Daster we nya jadi nantinya. Heeh. Ayo. omeh heula Lain padahal nu naik teh si Ica. kada timo ulah saserek kudu baeud mane mun komplain mo mane mun komplain mun mengkritik kudu bari ambek